Ada bekain domba dua las rupa, hiji ngadenge omongan indung bapa, kadua anakku turut perintahna, ulah pisah bahaka. Pisan banget hormat sangkan urang bagja dunya jeung akhirat, opat ulah lempang di hareupeunana karena kadua anana. Lima ulah narikeun suanten batan kana sora indung bapa ngaliwatan, genep kudu jawab banyalukna kalayan jawaban anu pangalusna. Tujuh ulah ngabangkit ngabarungsinang kedah indung bapa geus nyenang-nyenang, balik sakumaha ku mau leoge kudu ngarasakeun kadalapan kudu kacidahayangna kana munangkari doan duanana karena ridho kana ridona indung bapa tergantung. Najan sakumaha toat ka pangeran, tapi ka indung bapa maka Gusti Allah terido ka maneh ditutur dina hadis Nabi kaneuna, kasalapan kudu ngarendahkeun diri laluhur sumawona nganyenyeri, ricap main mata ngarindetan
sabelas kudu pisan biar budi di hareupeun indung bapa pribadi sanajan indung bapa kurewedang seur anak nama kudu tetep bae bageur 12 ulah wani pamit heula nyuhunkeun widian saanggeus meunang widi terus anjeun munjung kana dampal sampean nu jadi terus ngadua wada pamit amitan silih titipkeun raksaan ka pangeran tapi ayanya banu tekudu widi na tadi nu deket teu aya pasantren pake diajar ilmu nu perduaen ngan bae nu kitu kurang barokahna alus nama sing meunang heula widina sakitu anu ditutur dina kitab kipayatul mubtadiin lebah adab sakitu anu ditutur dina kitab kipayatul